semuanya, jangan lupa ya, bagi kalian yang pengen lihat cerita-cerita Sunda bisa subscribe channel YouTube-nya Official Temulawak. Jangan lupa di komen juga dan di like. Halo, untuk YouTube-nya Official Temulawak, jangan lupa untuk di komen, like, and subscribe, bro. Kieu ge geus uyuhan, boga babaturan, loba pengertian, teu kudu lobaan, teu jadi pikiran asal susah babarengan. Sakieu ge geus uyuhan, boga babaturan, loba pengertian, teu kudu lobaan, teu jadi pikiran asal susah babarengan. Sakieu ge geus uyuhan. Sakieu ge geus uyuhan ka dieu ka ditu. Ya punya lah. Emang kamu nggak tahu? Yang waktu kamu baru datang itu kan Pak De lagi benerin kandang. Kandang deh. Kandang apaan nih deh? Kandang ayam lah. Masa kandang sapi? Gimana sih, Leh? Iya deh, lali aku deh, maaf ya deh. Oh ya deh, aku boleh pamit main sebentar nggak deh? Mau main sama siapa, Leh? Baru juga datang. Ya kan nanti deh, nggak sekarang. Oh, kirain sekarang. Ya udah, bantuin Pak De dulu. Iya deh, nanti kok deh. Soalnya ada yang mau aku ceritain deh sama Uceng, Adi sama Acep. Emang mau cerita apaan, Leh? Ya rahasia deh. Aih, main rahasia-rahasiaan segala sama Pak De. Emang rahasia apaan sih, Leh? Ada deh. Ini urusan anak muda deh. Ih, Pak De juga kan anak muda. Dulu. Ya dulu. Yaudah, ayo sini sini. Acep sebenarnya teu bisa, Ceng, jeung Aduy kieu. Acep teh keur ieu ulin jeung Aduy. Oh Cep, Ceng ge sarua. Tapi kan kumaha deui atuh. Heuh Ceng. Ayeuna mah Acep cuman bisa ngadoakeun Aduy doang supaya Aduy teh berubah. Oh Cep, Ceng mah mikiran apa urang bakal cara kamari-kamari seserian bareng Aduy. Tingkahna konyol, lucu. Insya Allah Ceng, kebahagiaan mah leungit. Atuh Cep, mungkin ini cara terbaik urang demi kebaikan Aduy. Mungkin benyana bener mikir. Heuh Ceng, tapi urang harus tetap mantau nyana Ceng. Walaupun urang geus teu ulin bareng ge. Siap jasa. Benang mah beak aku minta budak. Siap. Wah, budak tuh kebeneran. Sia kamari sia lolos di dua. Ayo, saya. Dua saya kuin. Aduh. Aduh, ini kunaon Ceng? Tuh, sia tebok, sia telebok. Aduh, Acep Ceng, aduh. Ini Acep sama kamu tadi nah, Ceng. Aduh, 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 buku Ceng nyeri yeuh. Aduh, kudu diubaran ieu mah Cep ka Bu Yuli. Ceng mengenahan kena buku doang Acep kena mata. Sirah Cep. Boyo. Sia beunang sia ayeuna mah koing heuh, sia mau lepas deui sia koing heuh. Aduy kemana ayeuna ah? Ulah nanyakeun Aduy ka aing di Tom. Atuh emang kunaon? Aduy keur dicicingkeun Tom ku urang. Pan. Emang kunaon ah? Aya naon sia jeung nyana? Tom, hampuranya Acep jeung Uceng jadi ngabohong ka Tomo. Oh Tom, Uceng ge minta maaf. Oh, itu laki ieu. Ya jadi saredeh kitu cenah atuh. Acangkel aing ngurangkeun. Emang aya naon jeung nyana? Oh ya, Le. Kamu selama main sama anak-anak ada masalah nggak? Masalah apa dulu nih deh? Ya mungkin kamu selama main sama anak-anak suka ada masalah nggak? Aduh deh, kita semua berteman baik kok. Oh, bagus deh kalau gitu. Yang penting ingat pesan Pak De ya. Siap deh. Oh ya deh, kemarin ada masalah sebenarnya deh. Waduh, masalah apa Le? Kemarin sendalku putus deh. Walah, timbang sendal putus aja. Besok beli lagi. Kirain masalah apa? Apa deh kiranya apa sih? Kira masalah gede. Kamu ada-ada aja. Aing karek sadar Tom, ulin jeung nyana ka bawa jore. Tah pan cai aing ge. Naon? Acep sok bere nyaho ka nyana nu bener, tapi ku nyana telok didenge Tom. Heuh, panyeun teu gabut ceuli. Terus ayeuna Aduy di mana, Ceng? Teu nyaho, sengaja kurang teu dibaturan. Karena mikir. Atuh ayeuna kunaon sakarak sadar. Yo, boga babaturan mah kos aing, teu boga musuh. Heeh Tom. Ih, ya kompak eta sahorengan. Terus ayeuna ka mana? Yang Satrio Tom. Sayo tuh, aing lu. Sugan bae aing manggih manuk. Ayo lah. Oke sia bantuan aingnya. Iya deh, maaf bercanda. Oh iya deh, aku mau nyamper Uceng sama Acep ya. Oh iya, tadi Acep barusan dari sini. Oh yang bener deh. Iya, tadi dia mau nyamper Uceng katanya. Padi bohong nggak? Enggak lah, ngapain pada bohong? Yaudah aku nyamperin mereka ya. Yaudah, tapi ingat pesan Pak De. Iya deh, siap. Yaudah deh, aku nyamperin mereka dulu ya. Oh ya udah, tapi ingat ya, nanti pulangnya samper Pak De lagi. Iya deh, siap. Pak De mau ke tempat warindaran dulu. Udah pada kemana ya? Susah banget dicarinya. Tuh, pohon pisang lagi. Ntar goyang-goyang lagi lewat sono. Tapi kalau nggak lewat sono nggak ketemu budak-budak. Kanan Pak De, kanan kiri pohon pisang semua. Kalau balik lagi nggak ketemu budak. Stop! Ngagetin aja sih, Cek. Kaget, Mas. Iyalah, Cek, kaget, Cek. Kenapa, Mas? Digagetin segitu dong ge kaget. Itu loh, Cek, pohon pisang. Heeh, eta pohon pisang. Emang kunaon? Iya, Cek, kemarin pas aku jalan ke sono sendirian pohon pisang pada goyang-goyang. Pohon pisang mah tuh aya angin tuh goyang-goyang tuh. Jalan tah. Kemarin pohon pisangnya nggak goyang-goyang semua, Cek. Sebagian doang yang goyang. Kayak ada hantunya di belakang. Masa aya hantu berang-berang sih, Mas Saat? Swear, Cek, aku nggak bohong. Atuh moal mungkin. Buktinya kemarin sendal aku sampai putus loh. Eta mah eureun tah, pocong kaberangan. Ih, pocong keberangan itu apa, Cek? Ah, geus ah moal bakal nyaho. Emang Mas Saat dek ka mana? Mau nyari Acep sama Uceng, Cek. Cuman arahnya ke sana. Ya geus atuh ka ditu. Hayo nek ilu sekalian mencenak mancing. Bareng mah. Cek, Cek, Cek. Duluan aja deh. Ih, aneh Bang Saat mah. Geus lah. Aduh, budak-budak mana ya? Nungguin sini aja lah. Mas Satrio. Hana. Lagi nyari temen-temen nih. Wah, berarti podo ya Cahayu. Aku ning kene ngenteni kancaku sing teko malah anak cantik. Bener toh? Mas Satrio. Hana kenapa? Hana mau terbang ya? Bukan Mas Saat. Hana tuh nggak ngerti Mas Saat ngomong apa. Oh alah Hana. Tak kirain kamu tuh tersipu. Ah udahlah. Mas Saat lihat nggak temen Hana nuglis tea? Oh pasti si tukang mancing itu ya? Betul sekali. Mas Saat lihat nggak? Waduh, aku nggak lihat. Yaudah coba kamu cari di lubang cacing. Mas Saat jelas ih. Yaudah ah, aku mau ke rumah Uceng aja. Siapa tahu Uceng ada di rumah. Ya udah, Hana juga mau nyari Mince di lubang cacing. Ya wis. Jelas. Aduh malu aku. Niat ngegombalin tapi nggak ngerti bahasaku. Deh Pak De. Yo, kamari di dieu dak aing mau orek gede jasa. Gede kumaha, Tom? Gede gunung. Lucu, Tom. Ih, bener aing mah serius. Aing kuat ngaprit ke jauh. Budak-budak tuh. Tuh, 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 manuk tuh. Tuh. Hei budak. Hei, Trio. Kalian dari mana aja? Aku habis godain cewek loh. Cewek siapa, Sat? Nyaho ayo saboa. Cewek aing eta mah. Kalau itu omong aku ngaku. Ya, minjem meureun eta mah. Ih, gila aing. Kamu tumben amat ikut gabung. Biasanya nyari burung. Oh, tah aing greget nyari manusia. Ih. Jangan atuh Tom, ntar sakit Tom. Resepeun meureun Sat, Tomo ka manusia. Oh, Tom. Aih, Ceng, jangan atuh, Ceng. Rajin tuh Sat. Geus lah orang kalau itu yuk. Ih, ulah kebelah ditu, ka bisi ngapanggih wa aing. Aduh, dibapaskeun di baeng mah ye. Ah. Aing satunya aing ka ditu bae nya. Sia ka ditu bae tuh. Terus sing wa aing adat-adat ti tadi aing poho bae lah. Atuh. Geus atuh ayo relat itu yuk. Sat, ayo. Ikan besar di danau yang biru. Pelukismu agung yuhu, daratang sia ka dieu. Neng, keur mancing umpannya naon? Ih, anu ngagrokeun. Make cacing yo. Ih, salah atuh Neng. Make naon atuh yo? Make sangu Neng. Haju dihakan teu ku laukna. Atuh moal lah, pan sangu makanan manusia, bloon atuh. Ih, pan aing dilalaga. Di mana sia? Ya, di dia ya. Ih, jahana eta mah. Aya tahana heuh bener-bener ngeselkeun. Hana ti mana bae kada kajeuleu ku mata mince. Maaf gelis, Hana ti tadi di belakang Mince kok, nggak kemana-mana. Oh bener-bener ih, Hana ngalucu bae. Hahaha, emang lucu? Garing padahal mace. Emang garing, Mince mah ngahargaan be ka babaturan. Seenggaknya Hana udah berusaha, bener-bener kan? Oh bener-bener, oh bener-bener. Boga aing eta mah. Udah amat ce. Eh ce, laukna geus menang can? Can menang, laukna keur teu nafsu daang meureun. Dari dulu nggak dapet-dapet, mantranya salah kali ce. Bener-bener puguh. Eta geus bener jasa, heueuh bener-bener. Ah lagian pakai mantra nggak pakai mantra juga tetep aja nggak dapet-dapet, mincenya bau sih. Keceplosan. Ai tahana bejakeun ping sia ka bebene aing, ku tega-tega teuing sia ngaledek aing. Eh, siapa ce bebene na? Hayang nyaho, hayang nyaho, hayang nyaho. Siapa ce siapa? Si. Ceng, ceng, sat. Udah lagi. Kunaon, Cep? Naon, Cep? Ada ular. Mana mana? Iya, Acep dek ngomong. Serius sih mah. Ngomong naon, Cep? Acep dek ngomong. Doakeun Acepnya. Doain apa, Cep? Naon bapak iki pan doakeun. Serius sih mah. Ceng, sat, Acep dek pesantren. Pesantren ke mana? Daerah Jawa. Loh, itu mah daerah aku, Cep. Iya, sat. Itu jauh loh dari sini. Oh, sat jauh, masa deket. Ya iya, Ceng. Mang kira Cep lempang nak. Ayeuna Ceng, sat. Mendadak gitu sih, Cep. Tahu, Acep cepet banget. Ah, jangan-jangan Acep mau nipu kita nih. Ih, beneran, sat. Oh, Cep, keadaan keur kieu jeung aduy, masalah jeung aduy. Acep malah lempang, seakan-akan teu paduli. Kan gitu, Ceng. Acep bener-bener belajar agama, Ceng. Udah, Ceng. Biarin, mungkin niat Acep lebih baik. Oh, Mas Saat. Ceng ge paham, tapi kan Acep janji, Ceng. Moal eureun-eureun ngedoakeun Uceng, Satrio jeung kabehan. Geus, Cep, sing berkah dunia akhirat. Ceng yakin Acep jadi jelema soleh. Amin ya Allah. Hampura Acepnya. Semoga Acep menjadi jelema lebih baik. Juru Cep, ayeuna urang udah ke mana? Balik Mas Saat. Kemana tuh? Ayo. Ih, lawaka. Antar Acep pula nyokot pakaian. Sekalian pamit ka budak kabehan. Bisa tuh yuk. Woi, Cek. Naon? Kenaon sia? Keur main bola. Edeo. Mana bolana? Si sia mah teu jelas tahu. Atuh keur mancing. Ih, heueuh nya bener-bener bener. Heeh. Sorangan doang. Oh, tadi Hana geus balik tuh ka ditu. Kemana? Ka ditu. Heeh. Sorangan doang, Duy. Heeh. Acep ka mana? Ngau ah. Idi kitu jasa geus kan itu itu. Pengen sama dek nyingsiran aing. Bodoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cep. Sebelumnya, Acep minta maafnya ka Mince, Satrio, ka Uceng. Hana ka mana Mince? Hana tadi balik. Balik. Heeh. Oh, intinya mah Acep dek pesantren. Ka mana, Cep? Ka Jawa. Jauh amat. Heuh, doakeun Acep bae supaya Acep betah di ditu. Heuh, Cep. Ceng. Sat. Mince, geus nya. Acep dek lempang ti heula nya. Nuhun nya. Sing hade, Cep. Heuh. Assalamualaikum. Acep udah pergi, Ceng. Sekarang kita kemana ya? Geus lah di dieu bae ayo dieu. Geus diuk di dieu. Ceng, sedih aku, Ceng. Seru aku. Dari pertama aku datang di sini, aku udah nganggap kalian tuh seperti keluarga loh. Geus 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 ayo lah urang mainan kapelakan bae. Geus ayo urang lempang. Lempang ke mana, Cek? Kapelakan. Ayo. Nah, itu segala ngomongin Acep deh. Astagfirullahaladzim. Saya nu nancep baralak di dieu. Ah, bae. Salah jeung aing. Hei. Kunaon sia? Beureut lalu teh kitu. Gimana, Ceng? Itu Acep. Kunaon Acep? Hah? Eta Acep. Oh, Acep kunaon? Eh naon? Hah? Acep pergi, Wak. Acep ninggalin kita ke pesantren. Hah? Pesantren? Alhamdulillah, bagus lah. Jadi nyata mau jalan dik wa aduy. Jadi ke jalan benar nyata. Ulah kos baturan sia kos aduy. Paham teu sia? Harus sia ilu pesantren jeung si Acep. Malah saradih kitu. Terus ayeuna Acep di mana? Di jalan, Wak, si Acep. Udah jalan. Healing, healing, healing. Healing.